Oh iya. Girang pangajen anu kusim kuring dipihormat. Tehilap bapak miwah ibu oge rerencangan nu ngiringan pasang giri diantara nu kusim kuring dipikareus. Sumangga urang sanggakeun heula puji kanu maha suci, puja kanu maha kawasa. Oge sholawat sinaran salam mugia salawasna didugikeun ka junjunan alam. Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargana, ka para sahabatna, oge ka urang sadaya salaku umatna tuh dugi ka akhir zaman. Bapak miwah ibu anu kusim kuring dipihormat. Dina danget ieu sim kuring bade medar. Tarekah miara alam jeung lingkungan. Para wargi beryogi ka uninga. Yen miara alam jeung lingkungan teh kalintang ageung patula patalina sareng kahirupan jalma. Gerak urang kitenan naon margina urang kedah miara alam jeung lingkungan. Nu kahiji, upami lingkungan bersih bakal ditebihkeun tina rupi-rupi panyakit. Contona, panyakit demam berdarah teh balukarna tina reungit Aedes aegypti. Anu hirup baranahan dina cai anu teu ngalir, dina cai anu nyalangkrung, sapertos dina bato atanapi dina kaleng. Panyakit anu kadua, lamun lingkungan kotor bakal loba laleur, euteup dina kokotor, tuluy cicing dina kadaharan, eta kadaharan dituang. Tiasa ngabalukarkeun nyeri lambut atanapi nyeri patuangan. Lamun lingkungan kotor, tos tos bau, bauna ka mana-mana. Sareng seueur keneh panyakit anu dibalukarkeun tina lingkungan anu kotor. Mung jalaran waktos upina moal tiasa ditataan hiji-hiji. Ieu mah mung contona bae. Bapak miwah ibu anu kusim kuring dipihormat. Saur ibu guru di sekolah nu kaduana. Urang kedah tiasa miara alam jeung lingkungan. Upami lingkungan bersih, lingkungan bakal endah. Ditata saluyu jeung faedahna, runtah teu pabalatak, tatangkalan dipiara. Hejo ngemploh endah. Tos tangtos, lingkungan anu sapertos kitu bakal raos, bakal pikabetaheun. Aya paripaos, ngeunah nyandang, ngeunah nyanding, saur sepuh mah. Teras katiluna, upami lingkungan bersih, insya Allah bakal ditebihkeun tina rupi-rupi kajantenan alam. Wargi-wargi kantos ngadangukeun warta dina TV. Abdi kantos nguping warta. Yen kota Jakarta kabanjiran. Saur urang Jakarta banjir teh kiriman ti Bogor. Tapi saur urang Bogor sanes ti abdi ti puncak. Hayo we silih tuding. Dugi ka Bang Foke, muhun Pak Fauzi Bowo, mantan Gubernur DKI Jakarta teh sareng Jokowi, Presiden Indonesia nu ayeuna, bingungeun kedah kumaha narekahanana sangkan Jakarta henteu banjir. Sabab banjir ngabalukarkeun katalangsaraan, katunggaraan, pikeun kabalarean. Saur abdi mah Jakarta moal banjir. Upami urang Jakarta, urang Bogor sami-sami ngajaga lingkungan. Bapak miwah ibu anu kusim kuring dipihormat. Sakumaha parantos kauninga ku urang yen kota Cianjur teh tos sering kenging piala dipura. Kusabab Cianjur teh bersih, endah, tur asri. Kukituna Cianjur teh sok disebat kota bersemi. Dupi bersemi teh singkatan tina bersih, sehat, memikat. Tapi sok aya we masyarakat kota Cianjur anu sok ngijeun runtah ka mana wae. Sabab kurangna kasadaran di dirina unggal jalma ngeunaan kabersihan. Girang pangajen kali hadirin hormat dan simkuring. Khususna kadulur-dulur simkuring
anu masih keneh sarakola. Utamina anu nyaksen dipasang diri ieu sim kuring umajak. Hayu ti ayeuna urang miara alam jeung ngajaga lingkungan urang sewang-sewangan. Sangkan jadi lingkungan anu bersih. Apan saur Bapak Bupati oge nu kahiji piceun runtah kana wadahna. Kade miceun runtah ulah kawalungan atawa kasolokan. Komo pikeun urang nu ngarti mah runtah teh diwilah-wilah teras tiasa dijantenkeun pupuk anu disebat kompostea. Nu kaduana ulah sok nyurat-nyuret tembok anu bersih meunang ngecat dan make di ngaranna. Padahal lain nambah endah tapi beuki ngewa teu pararugung. Teras katiluna ulah sok nuar tangkal tapi kedah dipelakan. Sabab saur ibu guru hiji tangkal anu daunna gomplok tiasa ngahasilkeun 4 kilogram oksigen sadinten saunina. Atuh nu kaopatna kudu rajin sasapu, ngored, nguras cai anu nyalamprung, sangkan teu dijadikeun sayang genit. Bapak, Ibu, girang pangajen anu kusimkuring dipihormat. Oge teu hilap karerencangan sadaya anu sami-sami nyaksini. Rupina jalaran kesengkeun waktos, ieu pedaran teh dipungkas dugi ka dieu bae. Bobo sapanon, carang sapakan, panuhun anu kasuhun, hampura anu katedak, hatur nuhun, cak. Jalan raya di kota Cianjur, sisina dipelakan tangkal kai. Mugia urang panjang umur, hiji waktos tiasa tepang deui. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kuring Sunda. Mun putra ulah, pada mas.